Pipin. Awewe salah kita jalu ta. Lah siam mirip ibu-ibu. Dulu begerak. Nice day. Bro, siang beli baju lebaran can. Can mah oi. Can boga duit na. Ngenes gini sih. Isu teh geus arek lebaran. Geus beli baju lebaran can. Si bonge di. Dia can-cannya. Cana duit na. Gawe enggak poe boga duit henteu. Baju mah geus aya, celana aya, sepatu aya, kacamata ge aya urang mah. Cenah tadi can meuli. Si kumaha? Atuh heueuh. Duitna anu can aya kan teu kabeli. Hai barang-barang eta masih di toko, si kumaha di? Goblok, bukan geus meuli sia. Enggeus si ning ih, ti tadi di geus enggeus ih. Cenah tadi encan ning ayeuna enggeus. Si kumaha? Enggeus. Ayeuna mah sia nginjeman duit ka aing. Aing rek ka toko ayeuna meuli. Lah, nih hesek rak kitu ge ih. Atuh kitu mah sia ngahutang ka aing nya. Wah, sia sok kitu ih kababaturannya ih karunya ih. Pugu duit aing tinggal 1000 perak yo. Yo, tah. Duit aing tinggal sakikeuna. 1000 perak jung ari menang mah. Tah, 1000 perak. 1000 nya. Si menang-menang 1000 si aing zaman teh ulah kapalang ka aing teh 5 juta. Si teu didengekeun di. Yo, duitnya tinggal sakikeuna. Si jeung meuli naon? Teu cenah, aing nginjem sok bawa jeung balik ka ditu. Meuli cilok ge mah mantak meunang sakieu beureunan ge moal seubeuh aing nyatuna. Tunggus bakal dieukkeun desakan deui ku aing igah mah. Sakan deui. Rek diinjom mah boga. Geus luhung juga nuhun sakieu. Jadi mana geus meuli bajuna? Atuh aing sih geus meuli si tenang bae, geus aya di mas standby tuh jeung isuk. Aing nyuk si kabeuli nya. Poe isuk geus lebaran. Can boga baju lebaran atuh karunya ka aing da ieu. Atuh eta ieu jual ya HP-na ieu. Jual jung. Paling ieu mah haroba 1000 perak hargana ge. Ih. Lah, paling 1000 perak sih belum. Ayo atuh mau beleuman. Wah, ieu mah renyah ieu mah apes ya mah ieu. Jam sabaraha di? Geus tunduh aing mah euy, nu anya. Ugan be, dina ngimpi mah anu mere baju lebaran jeung isuknya. Heula, aing ge geus teu sabar hayang pake baju lebaran. Ayo tuh malam mah. Jep. Nan, kakak jelas ya tes di mana wae. Aing tes meuli baju anyar lah. Jeung lebaran, Bro. Asik. Calanana ge gaul. Pernah hidung aya modif-modifan sobek. Ke talina. Lah, celana kurang bahan boy dibulian. Baik temen. Daripada sia rek lebaran make baju kitu, celana kitu. Naon teh sih? Lebaran ge enggeus atuh geus 3 poe. Hah? Lebaran 3 poe? Baju anyar aing.